Paramitra Anomalia. Wilujeng tepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda kamari carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian katilu. Paramitra anu mulia, dianggap geus cukup babadamian. Tur tadi cinekeun ku Kirasta, hiji poe baris miang Salhapi amitan rek bali. Sapaparat jalan Paramitra gawenangan saranga serengeh we lirejal masiwa geus rek gede bulan. Tita jongge sasarina masok utuk geneng bari nyiduhan batu harita masok sanajan nepi kalabu. Batu urut tita jong kalah diusapan bangun anu deudeuh naker. Anyog kaburuan imah kasampaknya itokir si dengdang dina golodo. Barang rentang-rentang Salhapi baliknya itok geus ngawaskeun bari sidik ngarasa heran. Tara-tara tisasari salakina sarangah serengeh sorangan. Cek gerentes hatenya itok. Aye-aye. Nah aku naon cenah salaki aing bet kawas anu ebel. Tara-tara tisasari jauh keneh geus sarangah serengeh. Palang siang heueuh kaganggu sarapna bakal tingku ulang teuing mikiran kode meureun. Aduh. Cilaka lamun nya teh. Nya era ku batur we jeung pangpangna mah pasti hese muwaranana deui. Barang serogan cangkunyi itok ditanya kalawan Daria. Samalah beungeut Salhapi meuli disidik-sidik tenget naker. Kunaon geuning Kang Hap-Hap? Balik ti cai teh make sarangan serengeh kaos nu ebel we. Pokna. Meni teu eulem-eulem atawa boga kasieun kasalaki nyebut ebel teh Paramitra sadaya. Manehanna teu sieuneun sok sanajan engke salakina ambak. Tapi da puguh keur senang pipikiran para wargi. Sok sanajan diambak kunu jadi pamajikan atawa dicaritaan kunu jadi pamajikan, malah disebut ebel Salhapi teu ambak teu sing. Kalah malik tumanya bari nemongkeun pasemuan anu marahmai. Kuing deh dere boga milik ya itu. Bakal tereh jadi jalma bulat penghar deuleuk. Aduh. Bro di juru, bro di bando ngalaya di tengah imah. Nyane boga kahayang nanahon geus. Gerabok pentak kawing. Sok hayang naon nyane heuy? Pasti dipangbeulikeun ku uing teh. Aya aeh kawas nu heueuh ari Kang Hap-Hap. Deuk boga duit ti mana horeng usaha henteu. Lain keur weureu mah kitu. Hus. Asa lagi ngamak nganggap ka jalma weureu. Mata kawalat deuleuk sia itu. Goreng-goreng ge, salaki maneh ieu teh? Heuh gaduh balik teh gancang bagiakeun. Tanya ka hayangna, hayang naon kitu? Lain nyangka jalma keur weureu, ceuk Salhapi rada keuheuleun. Da nya atuh nawaran teh naha mana duitna atuh? Nyebut nawaran-nawaran teh kungsi mere duit teh ka kami. Oh, pokoknya mah sebutkeun we pokoknya ayeuna lah. Pokoknya mah sebutkeun we. Soal naon teh, hayang naon kari nyebutkeun. Soal duit mau bebari dari itok, enteng duit mah. Jung, muling kali kota kali itu, cirian punya nih. Barang naon lu dipake panjilekan salila iya. Engke ku akang dibanggulikan. Hehehe, tong kaget tok, eh. Lamun ke wing bakal kia iya, pokoknya mah yahud lah, pokoknya mah. Cek Salhapi bari nemongkeun jempol katuhuna. Nyi itok jadi kapangaruhan, puguh we maneh nage arisanya nama.
Para mitra bari si dengdang teh keur ngalamun. Nyipta-nyipta lamunan mun kabiruyungan meuli samping kebat bati kumeli. Anu katenyona di salah sahiji toko basa manehna tas balik dagang teh. Menikah cipta wae para mitra dina pipikiran. Kumaha pantesna make samping kebat bati kumeli. Pokoknya para mitra ditembrakeun ka salhapi. Bari jeung aluman aliman siga budak parawan anu barang pentak ka kabogohna. Kuring teh geus tilu peuting ngimpi bisa meuli samping kebat anu bati kumeli kang hapahap. Duh, sugan mah bati kumeli mah pohara lucuna. Meni asa geus nerape dina awak kuring teh kang. Duh, kacipta meureunnya juga kumaha kuring. Nenyo Nyi Itok barang penta bari aluman alimen serengeh we salhapi teh nyerengeh. Pok ngomong ka Wasnutan. Ya teu naon bila kadar hayang kitu mah tuh Itok. Ngan eta we euy. Lamun ngomong teh tong siga budak parawan jekekan atuh. Biasa we. Siga Nyi Itok goreng dodonges, ulah aluman alimen kitu pikaeraeun kitu. Eh. Ah, Kang hap-hap mah sok ngalelecek kitu ka kuring teh nya. Naha poho deui kapan memeh ka biruyungan ka kuring teh? Buruan ge meni ledeg balas dipake ngahlaran lin sakalieun pagih di jalan pasampangan ge ternepi ka teu ngudag-ngudag kapan hari ayeuna kalau nyebut dor koreng dorong sagala cek Nyi Itok beuki ogoan tara-tara ti sasari heuh atuh Itok lah heuh naon kahayang nyaneh ku Akang deuk dilaksanakeun tong boro ukur samping bati kumeli tok hayang tiga nagri menta salosin dibangmeulikeun. Bati kumeli, menta sakoli, dipangbalikeun. Hayang capsen, anu pangalus-alusna, ku Akang muat dipangbalikeun. Asal, cek salhapi bari ngacungkeun curuk. Asal kumaha kitu Kang Hap-Hap? Asal Akang didinan balang siar heulanya. Har itu, kapan tiba heula murah ge kuring mah? Sok anjungkeun, sangan Akang daek usaha lain. Namake kudu menta idin sagala barina oge. Tanya Nyi Itok heraneun. Oh, lantan Akang dia boga maksud balang siar kan jauh gitu. Basal nanti sok, nanti bebarengan jeung si Rasda gitu maksudnya. Cek salhapi. Mimiti neangan ekol sangkan maksud nama. Para mitra sadaya teka tohian kunyi itu. Teka bade, teka teguh. Yung teh teing, Kang Hap-Hap, ari deuk diajar usaha mah atuh. Kuring mah ngarasa bunga weh, nu aya asal ulah dipangduakeun weh, nu penting mah. Usaha mah deuk kamana-kamana oge, kukuring mah moal dihalangan atoh nu aya boga salaki geus lilir meureun ayeuna mah. Aya hasilna sugan. Moal siga weki wae Kang Hap-Hap urang teh hirup teh. Ceuk paribasana nya. Nyatu sore teu isuk kitu. Oh, ai maksud janeh. Kieu teh kieu kumaha, Dok? Eta teh nyowe ku sorangan, naha kurup. Make calana pungsat bari kaputna geus paregat. Payus make kaos oblong. Kawas ayakan kitu menikah rancang nih aing mah cek Nyi Itok jadi malik ngalelece ka salhapi meniku kalem salhapi gancang nemalan. Oh tong ditenan papakaean aduh Itok geuy Akang bakal boga nu sakeur salin samalah loba Tok pakaian model jaman kiwari ku Akang kabeh rek dibeuli lah si percaya we Akang bakal jadi juragan. Yeuh pokona mah panelahna ge juragan. Wah kawas ayeuna, kapanya nih mana nyaho lain? Kang Hap-Hap lain? Aduh, mending disarua ke nyiksa toi lain menyebut kasalah kita oi Kang Hap-Hap. Mang atuh juragan Hap-Hap? Tuh udah leh cah nyebut juragan Hap-Hap. Oh pantas atuh juragan gitu. Mang atuh juragan, manga. Tak itu aduh hari kasalah kita. Bahasa mah datang kudu dibeli atuh oi. Batak naon lah menyebutkan salah api. Hehehe batok oi. Namun jaga Akang pada nyebutkan salhapi, aduh sugan mah edun. Cek salhapi para mitra, meni bungah nakar. Ari Nyi Itok bari malieus teh biwirna. Rada jeding make jeung jebi segala rupa. Tacan ngarasa sugema kawas nama salhapi teh para mitra, lamun sakabeh sawangan. Teu dibudalkeun kanu jadi pamajikan. Sabot Nyi Itok jempe salhapi geus ngong dewe ngajak paguneman. Jadinya nih cekur ngimpleng-ngimpleng boga samping bati kumeli itu, Dok. Pokna bari mencerong kana beungeut Nyi Itok. Loba kuring teh kahayang mah Kang Salhapi. Ngan pimanaeun make kalaksanakeun atuh urang teh nya. Da lieup eubeuh ragap taya atuh kaayaan urang batan sakieu. Tong boro
keur kapentingan pakaian. Dalah keur dahar ge ceuk paribasana nyatu sore teu isuk urang teh. Lah, teu naon-naon tok. Keun wae lah. Soal eta mah tong jadi pikiran. Ieu mah pikaharepeun urang, mudah-mudahan urang sing aya kamajuan. Sok sebutkeun tok, sebutkeun. Hayang naon? Naon nu dipake implengan ku nya neh? Samalah ari hadena mah daftarkeun we ti ayeuna keneh euy. Bising teu bisa nulisna mah ngengken we ka bahanun. Bahanun lah pokona mah. Tulis sok, tok tulis tok tulis tulis. Ti mimiti samping batu kumeli. Kabayana tina brukat euy. Selop nu model kumaha? Hayang tas jingjingan merek naon? Sokomo palempa perhiasan mah omat euy. Ulah nu kaliwat yeuh. Pokona mah hayang perhiasan make inten berlian. Tina daftarkeun. Engke kuing dipangmalikeun. Nyaneh mah bakal gini nyaho aya we. Tong bakal nyilihkeun istri juragan. Pokona mah bakal ngelehkeun istri juragan kumuh deuleuy euy. Yah. Aing mah tuluy pamajikan aing teh nyi itok. Samalah ti ayeuna kudu dipikiran, nyaneh teh kudu ganti panelah. Moanya garwa juragan salhapi panelah itok. Moanya kasebut juag itok teu pantes euy lah. Goreng euy, goreng mending ganti ku nyi mas masih toh kitu satujun deui euy. Sigana mah ilaing satujunya euy. Payus. Alah, nyi mas masih toh, juag masih toh, bin madroi. Garwa nagan salhapi hebat euy. Pantes euy. Cek salhapi bari ngacung-ngacung jempol katuhuna. Cek sangkaan mah nyi itok teh bakal bunga. Diwawaas jadi pamajikan jalma jegud teu nyaho nyi itok kalah ka ngajengkat bari ngadeh kadenge batuk kutuk gendeng sorangan batuk kutuk gendeng. Well, buah-buah kang hap-hap teh nya kabumbulengan ku kode nya. Eta gering bet kalah ngacaprak kawas jelema siwah deuleu. Ih. Barara inteuing kuring mah boga salaki kudu nepi ka mocomang kitu sorangan. Wang-wangan we biur sampiung ngalanglang ka Maria Gantang. Ari kenyataan usaha kapan henteu? Amit-amit kurang mah ih, amit-amit kan salhapi amit-amit, amit-amit. Hari ka ditu bising teh pa, ka sabarang ka Palembang beli oge. Itu si Itok bari naon ye? Badan bunga kalah ka kutuk geuning ilai. Bari ngahap salaki jalma siwa. Keur goreng nodong sia. Sia mah ku kayung yuna keurnya. Kitu yahan sia. Salhapi jadi ambek. Ari petani itok kitu mah kahayang na mah sakabeh omongan kunyi itok teh heug di Bandungan samalah kudu bari ditambahan ku nyiptakeun gambaran atawa sawangan sing sarwa endah. Ari ieu sajabati dipangningkahkeun teh bari kutuk geuneng make ditambahan ku bibiri gidegan sagala rupa paramitra. Meh-mehan we salhapi ngudag ka jero imah. Untung kaburu sadar kalah ka matak piributeun. Nu antuk nama goloyoh salhapi diuk dina palupu palabah bang barung pisan. Panon eteup ka jauhna, naliwatan sela-sela pantoreyod anu ngahaja di pelengekeun. Naliwatan pucuk-pucuk tutuwuhan anu tingga rupai, katebak angin, naliwatan mega anu paramitra jujumplukan di jobantara. Naliwatan lawang gapura hiji nagara, jeung ngahaja anu jang diri salhapi mah teu nyaho teuing di mana. Jog ciciptaan salhapi harita para wargi anyong kahiji nagara numutuh matak pika betahin akar. Kadaton nangat jenggleng menipuhara agrengna lir ibarat kadaton anu kungsi katenyo kumanehna basa lalajo televisi di imahna Haji Kurdi. Kelayer sababada urang awewe nukulis rancunit ting kelayer bari ting rengkene ngigel tebedati bentang panggung nuku salhapi di lalajoanan. Basa aya sandiwara di lapang hareupeun balai desa. Ngan hanyakal para mitra, naon nu katenyo ku gambaran salhapi teh teu kebat, kaburu kadenge sora brong-brang di pamun. Di tema ku sora Nyi Itok, norowelang gancang kawas kacang ningang kajang, kutuk gendeng sorangan, amek para mitra, cigana mah para mitra amek kapegung, amarah teu kawadahan. Naso heula. Thank you.
Ngadenge soranu bongbrang salhapi harita rumahu. Sirah gogodeg bari kadenge gegerendengan sorangan. Ih, abong kena boga pamajikan awewe balagadig deg. Lain kadua atuh usalaki rek disenangkeun de kalaka brang brong brong brang gitu jeung kutuk geneng. Itak. Itak. Kira ku deui nyane kudu dianjeurkeun ka Imam Itoha wadaman mah. Nyane mah teu sadar sok sanajan goreng dodonges. Tingkuna naon atuh uing mibutuh keneh euy lah. Uing mah kautangan budi pedah nyane. Meni bela itok euy. Cacak teu kitu. Leuh. Alah, di mana uing jadi jalma jegut muah teu. Hah, pasti geus nanyaan ka nyuhun aing ge. Geus gegerendengan magolehe salhapi ngagoler dina palupu. Hay merelek nepi ka sungut oge cacalawakana ka asuoban laleur. Reupanon peureum anak guher teh sareti branaker ngababengkang. Dina lawang panteu teu neulih calana kolor nu pungsat nyenglet. Nepi ka peuting salhapi jeung Nyi Itok teu kungsi patanya. Salhapi jemedud Nyi Itok samutut, bleg we kawas anu keur katarajang sasalad nyeri huntu. Dina mangsana sare oge beda ti sasari. Lamun sasari ukur silih tonggongan wungkul, peuting eta sararena di silih-silih anggangan. Simut anu geus heureut pada ngenyang, tug nepi ka kabunian teh salhapi cangkengna. Nyi Itok bujurna wungkul tapi eueuh nu daek ngelehan maneh. Nanya ti heula eueuh nu daek ngelehan maneh anggere para mitra. Pada-pada cicing lir ibarat ke ucing balem. Anger kawasa laki jeung pamajikan uduanana para rego teu barisa ngomong. Tengah peuting salhapi nguniang rerencepan muru ka sisi bili. Kop kana saku bajuna nu digantungkeun. Kusiwel ngaluarkeun kertas meni sahunyudan. Teu eungeuh para mitra lamun Nyi Itok ngawaskeun mah bari meletek. Barang katenyeun salakina ngodok saku bari kadenge sora nu karakas kerkes. Kawas duit nu areuteuh keneh hati Nyi Itok ngagerentes. Ketangen si aing mah, paingan atuh salaki aing make jeung nawaran hayang meuli naon. Si horeng, si mana horeng meureun Kang Hapi teh boga duit geuning. Meunang nomer kitu. Nya kawas nawada piraku boga duit ladang usaha. Iraha teuing manehna mah aya kagadagkeun si duit dicokot ku aing. Lamun manehna geus sare tibra. Geus boga kareteng kitu mah Nyi Itok hega kekerekan. Sangkaan salhaki mah salhapi disangka nama gesare. Sok padahal meni ngarep-ngarep salhapi nu gancang sare deui. Pikeun sawatara jongjongan katenyeuweun ku Nyi Itok. Salhapi diuk bari kawas anu keur milang duit kertas. Atuh hate Nyi Itok beuki kumejot hayang geura nyaho sabaraha duit salakina nu disasep-sasep teh. Wanci keur maju manggayuh ka janari para mitra janari leutik. Salhapi geus kere. Meni nyegrek diselang ku ceplak katut sora kawas anu keur dahar suu. Da kitu adatna. Lamun manehna keur tibra teh nyumnyam nyem-nyem bari kunyam-kunyam matak sieuneun budak. Yakin salakina geus tibra kuniang Nyi Itok kudang kaketayapan ngadeukeutan baju salhapi nu digantungkeun. Dina bilik memeh ngodok kana sakuna Nyi Itok ngalieuk heula bubuhan sieun ari kanyahoan. Barang sidik salhapi teu usik-usik acan sakolepat Nyi Itok minahkeun eusi saku salakina kana jero kutang. Tuluy ngaleos ka pawon geuk diuk hareupeun hawu. Teu dirarancang ti anggana sapada harita Nyi Itok mirunseun. Ku siga duit mah nu siga duit mah anger keneh disesepkeun dina jero kutang. Kepoh-kepoh niupan seuneu butuh ku caangna para mitra nya nyidik-nyidik duit tea. Barang seuneu geus rugi para wargi. Lieuk heula Nyi Itok ngalieukeun lawang panto geus kitu gancang nu disesep-sesepkeun kana kutang teu dibijilkeun. Dicaangan ku cahaya tina hawu heug dibeber-beber. Ngan pohara keuleunana tur tahan deuleunana basa geus sidik mah nu keur ditelek-telek teh si horeng. Bet lain duit para mitra. Samalah bari dialungkeun ka jero hawu Nyi Itok kutuk geneng ka salakina. Yeh, aing mah abong kena jurig kode. Ari sugan aing teh duit, si horeng si mana horeng kode buntut, meni sababadan kieu. Kang Hapi, Kang Hapi. Iraha deuk ningalkeun nu karari teh atunya? Kalakuan meni teu euy-euy. Tah aing mah barang kertas nu warnana bulau disidik-sidik Nyi Itok nepi ka kerung-kerung bae. Aya gambar babah kolot anu janggotna meni ku pohara panjangna kawas anu ngarenyohan. Yeay, meni jiga gambar setan geuning aing mah. Nu kieu meureun disebut kode taipak teh, si kasabalahan teh. Kudu dikieu si aku aing geuleuh. Nyi Itok ngomong sorangan.
Dagis teulah bade pikiran kertas nu aya gambar Taipak teh Paramitra diasupkeun kana hawu ukur sakedapan geus kahakan seuneu nu ngabebelah. Keur kitu teu kanyahoan salha pigeus nangtung. Tukangeuna manehanna barang disidik-sidik kertas nu keureuh adihakan ku seuneu salha pi kaget lain dikieuna satengah ngajorowok pok salha pi tumanya. Idok. Ari sia pirejakieun ka ka dibolong dulu idok. Aduh. Pirejakieun tadi dulu bising teu nyawa. Kituna salha pi kawas nu leungit wibaha. Kop kana song-song nu keur dicekal ku pamajikanana bari salenteng di jas tengah dijewang. Na atuh anak hiuk ditenggeulkeun kana talangi itok anu rada nongnong. Hiuk peletak kowong itok ngowong tuluy ti sungkru. Aw, ampun Kang Hapi. Pokna teh bari nyekelan tarang nu ngadadak buncunur sagede nog hayam. Les harita nyi itok kapidara, untungna teh teu ti sungkru kana hawu. Salah Hapi nu geus karuhan kitu mah reuwas lain memeueusan. Komo ti heuleut sajongjongan mah. Kadenge tatangga-tatanggana ting corowok ti luar, tumanya aya naon cenah. Samalah teu beurang diponah tuluy arungah ka imah. Mang Jamhur tatangga Salhapi pangheulana unggah, tumanya hariweus-weus bari muruh ka pawon. Aya naon ieu teh Hapi? Kadengena kuing pamajikan si Laing kawas nu ngoceak kitu. Heuh, Hapi dewek ge mireng siapa pamajikanna neh teh kawas nu manggih ka leuwas. Aya nyanya haon cenah. Teu ka sarumahan mah si Hapi. Ayeuna mah pan lain malam Jumat ieu deui. Kiwasda milu unggah harita gancang milu tumanya. Salhapi jadi rada bingung ku teu nyangka tea petana jadi ngondang tatangga-tatanggana arungga. Da satanina oge lain rek ngahaja rek nyiksa pamajikan ngan kalepasan neunggeul pedah reuwas kode Taipak kunyi itok dibeuleum. Tapi ni yang disalhapi taranepi kabeak ekol. Sangkan ulah kanyahoan ku tatangga-tatanggana nyitok tuluy teu eling alatan di eta takol ku songsong meniku giak manehna nemalan. Aduh. Eh, capung ngadu pakaruhun ieu meureun ngadu pakaruhun lagi. Boga pamajikan sorangan ieu. Heuh, bongan pamajikan sorangan wayah janari teu ngapenting hayong make los-los ka hawu. Pokna teh teu kireum-kireum. Nah, deuk nanahaon cenah atuh Hapi, kapan sasarina ge taramirun seuneu wayah kieu lain. Mang Jamhur parawargi tumanya deui bari mencerong ka nu ngudupung di hareupeun hawu. Lah, teuing deuk naon-naon mah Mang Jamhur. Janya sasarina mah kareka naon teh? Kakareka habu teh engke we arek deukeut ka pasar Mang Jamhur. Hadenya we gancang atuh pinahkeun ka jero Hapi. Cek Aki Wasda nitah salah Hapi gancang minahkeun nyi itu. Kitu deui Mang Jamhur nitah nyi itu. Gancang dikajerokeun. Harita ge para mitra bari teu ngadaguan heula pananyaan panyaluyuan salah Hapi. Mang Jamhur gancang nyekel awak nyi itu anu keur ngudupung keneh. Dina kaayaan tacan eling deui. Sok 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 Hapi, lain kalah kacolohok itu si Laing mah urang pinakeun ka jero nyi itok teh watir. Heuh, watir temenan sia lamun kudu sare di dieu mah deuleuh tadiseun. Sia mah mani eueuh pisan bela nya kan jadi pamajikan teh deuleuh. Aki Wasda milu mairan. Heuleut sawatara jongjongan regenyeng nyi itok pada mangku. Dipindahkeun ka jero imah, heug digolerkeun di tengah imah. Mitra kaum dang, sabada nyi itok dikajerokeun. Mang Jamhur para mitra aya kuhaat mang neangkeun bah adot, sangkan marancahan nyi itok di sina eling deui. Bubuhan geus kaceluk dukun anu lepus, ukur sawatara jongjongan. Bah adot mapatkeun jang jawokanana, nyi itok geus ngulisik eling deui kana dirina.
Barang nenyonyi itok eling salah hapi ngeluk tungku lebaka tingku ngarasa era jeng watir. Kualat anu tepira maneh na kolu nanasa anu jadi pamajikan. Nakol sirahnyi itok anu geus karuhan nong-nong bawati kudrat. Tug nepi kabuncunurna kawas anu teu sadar. Lamunyi itok gering gerek ti mana manehna manggih dahar. Bah salhapi dititah ngasongkeun cai herang meunang marancahan bah adot. Asmun pitanten sanes basa api basa ye. Basa salhapi dititah ngasongkeun cai herang meunang marancahan bah adot. Kawas nawae mun kongang mah kunyi itok teh disebelokeun. Kana beungeut salakina ngan masih kene inget kana wiwaha. Loba tatangga nu milu ngariung-riung manehna. Nya nyabar-nyabar maneh. Sok sanajan geus gregetina keur. Hayang mulangkeun ka nyeri. Nyitok tuluy sare nepi ka poe isukna teu kaburu init ka pasar. Para wargi anu mulia, cahaya giwangkara geus mimiti sumira ti tebeh wetan. Ramat-ramat balebat, patingko lebat dina sela-sela tutubuhan. Tinggurupai patingga rupai katebak angin isuk anu sumilir. Dina sela-sela liang bilik mubus ka jero imah salhapi. Nukeur sare keneh ti branaker. Sokomo sapeuting jeput manehna teu bisa sare pisan. Sirahna nu bali deglir kabang aya kabang baduhan kunaon-naon bae kunanahaon bae. Ari nyi itok harita geus teu katampian ngalacai jeung taheurkeur taheurkeuneun. Sok sanajan sirahna masih keneh karasaeun nyautan ge teu burung oge maksakeun. Bubuhan geus jadi kawajiban manehna. Ngoning ngayagakeun naon rupa kaperluan rumah tangga. Barang salhapi ingetkeun kana panganyak ti rasta. Gancang manehna hudang, tencis muruk katampian. Bari kawas nu sieun lamun kudu pasaranog jeung nu jadi pamajikan. Maniku kaparengan nyi itok balik ti cai make pangangguran nyimpang heula ka imah Bi Irung. Tatanggana nu kahalangan ku dua suhuna. Salhapi meni sabatae kawas sasari ngadon cinutrung heula. Bari ngarep-ngarep nenyonyi uneh mani hanya kana teh nepi ka manehna kaseuleun, nyi uneh teu mani di tampian eta. Poe ieu mah nyuneh teh kawas nu moal mani geuni. Wayah kieu can datang keneh wae nya. Gerentes hate salhapi sidik ngarasahan heueuh. Teu nenyo kolebatna awak anu hejo pacarulang para mitra sadaya. Anu salina kapicangcam kumanehanna. Sareng sena mani salhapi harita teh para wargi. Teu tuluy balik tapi ngajugjug ka imah Ki Rasta. Kalawan boga maksud matotoskeun deui naon rupa anu geus dibadamikeun. Kasampak teh Ki Rasta keur ngabaheuhay we diuk dina bale. Mari nyarane kana bilik rentang-rentang keneh katenyo. Katenyoeun salhapi meninggal gedig kumanehna gancang dibagiakeun. "Geus di mana geuning hapi meninggal gedig kitu euy?" tanya Ki Rasta meni gancang cengkat. "Lah, ngaja we ta euy tasi tampian dulu ka dieu euy." Temana salhapi. Barang anjog ka hareupeun Ki Rasta. "Iwa tu euy ka jero euy kabeneran eueuh sasaha?" "Har, nah kemana hari rubiah ileng?" "Ke pasar, numatak puge." "Eta cenah deuk meuli baju budak, euy." "Tuluh, ngilaing mah make bisa mah meulikeun baju budak sagala, euy." "Uing mah pimanaeun atuh?" Salhapi humaneuar. "Wah, maksakeun we, euy, ari geus. Budak meni teu bogaeun salin-salin acan. Aeh, wayahna pi, euy, poe ieu mah siling moal dipanginyuhkeun kopi, euy." "Puguh teu kopi, teu gula, euy." Cek Rasta bari nyerenge. "Hehe. Kenapa itu tak? Daka dia ge. Lain dek minta cikopi, oi, uing mah. Pukuh yang matotoskeun hasil bapak damian tean, mata ke." Salhapi ngomong barang maneh nages diuk di jero. "Oh, maksud ilain teh yang gerak ini, merenya?" Oh, tak. Saperak ilain ngajak kali tu ge, oi. Hati uing mani ges kumajawat, oi, yang gerak ini, oi lah. Kira tu tulusna, oi. Bisa lah meminggu ya, kira-kira. "Sabar, oi, atuh hapi, sing sabar, oi. Uing teh keur ngitung heula waktu nanu hade, naktu nanu alus. Anu sakira bakal mawa hasil nu pibak dimaksud. Nya nanahanaon ge kudu ulah gurunggus urang teh. Ceuk paribasa kolot mah kudu utang itung tai lutung cenah kitu. Lamun urang gurunggusuh aya mata kuciwa bana wa hartina." Tema Ki Rasta bari mencerong beungeut salhapi. Teu bisa majar kumaha para wargi. Salhapi antukna jempe ngarumasakeun maneh. Sok sanajan tulus init ge kapan diwaragadan ku sobat dalitna. Cacak lamun manehna boga duit sorangan mah moal henteu geus init manten. Pikeun sawatara jongjongan maboh salhapi pon kitu deui Ki Rasta. Aya nu ngomong sakemek-mek acan.
kalah ting haruleng ngumbar sawangan sewang-sewangan. Nu antuk nasal hapi bebeja mualila di imah kirasta. Harita keneh rek balik deui basanate. Karena rilaing, kakareke jol hapi, mana geus rek balik deui oi. Kenwaya tu orang hawa orang wangkon di dia, di mana ke dah, wah sasaha. Di dia ke, jawa di imah mana ke, sasaha, wah gawe merenung mana teh. Cekirasta ngahuleng. Nyari o gawe teh ama oi ta. Dan si lain deh, saya nyaho, lamun pokok nama, oi, si lain saya nyaho, gitu dah. Pokok nama, jadi kumahnya, alah, iya, oi, dewek teh, oi, naon deh, lamun uing ampleng-amplengan, si goreng dodongnya sok gancang, iya, oi, sok gancang bawang bereman, oi, sok komo penting mau uing deh, kalau pasan dah, oi, oi, oi. Nah, kalau pasan naon gitu api. Mumatak tarang sitok ditakol ku song-song euy. Mumatak kalau pasan tadi lamar ngamanggung ku nying seunan tapi yang kitu teh awe dasar nasi sitok ku ditakol ku song-song dewe. Teh masalah api para wargi sadaya. Bari ditungtungan ku seuringa hehe. Jadi kagugu oge ku pola sorangan kawas nama para mitra. Kagugu teh harusna hayang seuri ku pola sorangan gitu para wargi sadaya. Mitra sadaya, ari kirasta ngadenge sobat nakolu nakol tarang pamajikan. Puguh we heraneunaker, tugenah panasaran poku manehna ditanyakeun. Lain euy na ilain teh mun nikolu nyiksa ka pamajikan. Naon lantaranana teh euy bi? Cing bejakeun ka uing bet asap panasaran ting uing mah. Lah nya eta tu abong kana uing keur bingung balubang euy. Keuheuh da. Si itu kumawani meuleum eta euy. Meuleum naon ari ilain? Hur matak meuleum kudu taipak euy mangkaning kuing teh geus kapangin nomerna teh. Teh masalah hapi bari nemrakeun ka handeuna. Kiras tangan ukur gogodeg panjang kana salah hapi kolu neungeul tarang pamajikan teh ku alat anu gede. Ari heug teh para mitra peleuh kodeuna di beuleum. Ku teu panuju sobatna boga talajak kitu pok weh kiras ta mah. Ku kiras ta ditemrakeun kalawan tanes turta darianaker. Alah, si laing masalah sakit wae. Mani kudu diteungeul pamajikan teh euy, sapi. Jeung di pantes lamun pamajikan si laing ngewaeun ge euy, da meureunna jengkeun atuh lamun boga salaki kitu mah. Gawe ngan ngode jeung ngode we. Geus lah euy teu samat ayeuna mah, tong kudu kode barina ge. Kudu kudu podo sero teh. Hasil moal kalah tarang pamajikan bancunur meureunnya. Mending urunan, oi, kapan orang tegas niat rekan yang tareka. Sangkan hirup orang, ayah menyatna. Sangkan hirup orang, ayah ningkatna. Itu pan maksud ge. Kirasta mapagahan salhapi. Nutului ngeluk bangun anu era kumaneh nate para mitra. Tapi telilah salhapi dangah mencerong kaki rasta. Bari nemrakin isi hati. Lah, mata kita lamunnya silaing dek ngajak ke wing jarah tanya. Gancangan itu, oi lah. Geus teu kuat deui dewek teh euy kudu nanangan hirup masyarakat teh euy. Siling ge nyaho apan ta uing teh. Lain teu deuk nyiar gawe, lain teu deuk nyiar kipaya. Ngan kitu bae euy ningang disue wae dewek teh.
Lain teu nyawa kana tanggung jawab ngipayahan pamajikan, lain dewek nyaho tanggung jawab. Lantaran tanggung jawab salaki teh nya eta ngipayahan jadi pamajikan, mere nafkah lahir jeung mere nafkah batin. Tak kitu rumah tak ngan ayeuna dewek, aduh kacidaripuhna euy ta. Tayeuh rumah tak. Nya jadilah hese usaha teh kala kabutek pemikiran teh. Jadi dipikir pake mikiran keur kaperluan usaha teh kala kabutek pikiran dewek teh eta euy. Batak maneh aya bongbolongan cenah urang jarah kacida bungahna atuh dewek teh euy ira kira-kira eta. Oh, nu matak. Kitu tah, jadi nanyakeun waktu-waktu nama keun ke urang bejaan. Pangna maksud dewek ngajak si laing de jarah. Nyabane we karas aku diri pribadi euy ku dewek eta. Oh, hapi. Kapan geus ditemrakeun ka ilaing? Lain teu hayang jadi pagawe nagri ngan teu boga ijazah urang mah. Lain mung jadi pagawe swasta ngan ku eueuh lowongan. Ningkung si ngajaran wira swambiranan teh. Heueuh. Jadilah. Jadi naon wira swasta kitu? Kalah memehan pada nareungeulan euy, ceuk Kirasta bari kawas nu tuluy ngumare sawangan. Ngadenge Kirasta nyebut nyobaan na para mitra wira swasta. Nu maksudna mah para mitra sadaya meureuna nya wira swasta teh jadi naon teh berdiri sendiri kitu. Salah api heraneun oge nepi ka bebeja rek balik teh latoe poho. Kalah pok manehna tumanya ka Kirasta. Nah, si lengkung si kitu diajar wiwiraan teh euy. Euh, nya eta diajar wira swasta lah. Tanya Kirasta lege. Oh, lain wira swasta tuh euy. Pokona mah meureun lain kitu ngaranna ge da kungsi dewek disebut nanti di bejaan. Dah. Teu nyaho nu kumaha pokona mah nya kitu we lah kitu. Jadi si lain kungsi kitu. Mata kungsi. Ngeneda se euy. Batan lancar mah uing teh euy memehan aleh. Memehan pada ngagerbugan atuh tema Kirasta. Hor. Kusaha teh teh tah mun bejakeun ka dewek. Wani ngagebugan ku dewek ditapuk eh ka bejal mana. Mata ku kenaik truk euy, baruk. Nah, naon kitu dosa si Leing teh? Tanya Salhapi beuki heraneun para mitra. Ku asa kakarek ngadenge lamun sobatna kungsi rek manggih pakeuh model kitu. Mung hanya kala waktosna kabujeng saya. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Gan Salhapi. Karangan Wan Ahmad. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawiwujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.